kamari heueuh teh kusmi. Aing yeuh. Bela geus ngajejedog salila-lila dituang sate geus didehemaan geus di regelekan wae heueuh. Remen. Pokona yeuh ka aing teh sok digedas hirup. Sareng antepan sagala diurus-urus si Bela. Kamus teh dirawatan ka balik ayeuna teh ka mandi. Goblok geus si Pusmi. Ningakeun aing sorangan. Samanto geukeun si Pusmi ka mana geura? Cirene tara-tara kitu di dadae kanan ningalkeun aing. Garoblok geuing jelema teh. Sinaleungit ka mana aing? Kemarin ku aing mun papagi Pusmi ku aing wawajak aing geuna dedet ku aing kana tembok. Cararen. Kemana de aing mah? Cararen. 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 Aja. Beungeut aing raya. Mending geus teu ngarupa si kana burung aing. Goblok teh rumah naringakeun aing. Cararen. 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 Ya Allah Bela, Gusti aya balik. Allah Akbar, ieu mohok meni acak-acakan kieu. Cararen tega-tega teuing ka kami naringalkeun. Ih, ya diuk lah, diuk lah, diuk lah. Ya Bela, ku urang teh kamari teh diteangan nyi teh Kusmi eueuh Belana di tempat. Di tempat wisata eueuh di teteangan geus bolak-balik 2 jam dengan Bela eueuh. Ayo Bela balik jeung saha? Sorangan aing ngaleumpang nya gempor teh suku. Ya Allah, leungkang teh ditu ka dieu. Heueuh. Ieu buuk meuni jiga kuntul. Kuntul. Cereren karejo tegating kami geus. Ya Allah Bela yang tega, ada bongana Bela di teangan ewe. Keren modal ingin di tukang. Makanya modal di 2 jam modal kenal puso. Teangan tempat ewe. Ya kan ayah WC umum nah bet kudu teangan tempat. Aneh. Kusmi mana ewe? Kusmi, tadi tak di imana kene cicat keluar. Ya orangnya kamari ngomong kate Kusmi, teh Kusmi cik urang teh ulah ditinggalkan si Bela karunya. Makanya tebogelin ongkos. Oh, aing teh ditukutkeun nyeri cokor teh tempo tuh senal ge tapi keun ka eueuh sabeula. Cokor? Heeh, tuh. Mana ni? Cokor sia aya. Cokor sia. Oh, teh geus senal ge eueuh. Oh, senalan eueuh geus teh cokor eueuh sabeula. Ya Allah, Bela. Ieu beungeut tigali. Buuk geus teu ngarupa. Mun si jalan, Bro. Burung. Ya, apaan? Bisa naik mobil atau Bela? Cireuneun teu gablek duit apaan Bela? Maksudna teh naon teh mau nebeng-nebeng gini budak sakolah sok ikil. Heeh teh kitu. Kami geus sarek nge-BM, yeuh ngan eueun nu eureun kol buntung hiji-hiji acan matukan anu gelo meureun. Kol ge bis nyingkah nyingkah sia. Ah juring ah juring. Karena jatuh. Ya bongana ada menililah di dakuan urang madalahan teh Kusmi mana nama eueuh. Aing kot eueuh. Eueuh acan tah yang dahar geura eueuh mere. Ye, di tukang sate apan? Aya urut teh sesa urang di nya. Goblok.
Apa Bel? Uwa nunggu ngeriyan, eta lalaki ka Bela? Boro-boro. Kami oge nyampurkan ayah atau bapak-bapak kerdiuk di sisi jalan, merenek megat angkot. Kami disampurkan kakalap di kabur. Sawan? Kalian, ya Allah. Buka timpu, jarang Bel. Yang satu air mah Bela, mandi heula tuh puru di jaraji. Mau, mal, ah, kewerek di ditu. Di mana? Di warungan. Mana? Tapi alusnya, Bela mandi warungan lu bakal bakal iya kabe nanti bersih kabe segelana palid. Palidin Allah. Lu sok samutut gitu ngewe. Teh samutut kumana dumuk capek kami teh jeba yang dah jeba yang inung. Ayo tuh urang dahar ayo di jar ayo. Tapi kudu mandi heula mu ah. Bujurik tilu poe teu balik. Ah sangu. Aya loba sangu mah. Ngapar. Heuh mandi heula buru. Dahar. Ieu mandi heula ya. Ya, ayo daharula rek mandi heula be. Daharula, ah ngapa? Daharula. Apar. Jadi satu daguan dulu, kayak pakai kotornya. Cing gede, cerana sanguna. Duh, gusti, ayo ini lalung saya kiyo, bro. Burat tuh cerana. Apa? Iya, iya. Kapur aja ayah-ayah, ini minum bola, minum bola, minum bola. Panas. Lawan aku mana uyuk oi. Gusti. Oh, apaan? Bismillah tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kulau. Kul ni mana? Ayah di mana? Kabdom kabdom. Geus tong ngomong wae dahar heula. Ngomong ngake ayo nama dahar heula wae sok. Ayo panggayak. Ayo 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 Ampurannya uang naon dahar lagi saya ayah. Memang keren juga. Sok beker atuh ngeunang. Eyang deui teh. Mau bak uga. Beta mah hari atuh. Ya, tamah hari itu tuh lo bakal nyopet di sorangan nih. Ya, cenanya nuhun. Eh, sami-sami. Ya, iya minumnya ya, Bela. Ya, minumnya. Lalaunan panas. Tiup heula. Alhamdulillah, herba amin, cereren, nuhun pisan. Sami-sami, Bela. Nggak saka tumbuh ya nyawa. Tadi macan pae. Tadi macan pae. Tadi musik pae. Asang-asang. Iya, tenggorokan ya. Oh, tadi mah napas nate. Ayo namang sampai kada beteng barada. Iba, jadi dia hayang yang hunjar ieu ngeunaheun jana. Heeh, geus dahar ciga mun. Iya, Bel. Urang di kamari oge jeung Teh Kusmi teh geus neangan, neangan Bela, geus bulak-balik kitu ka dieu eueuh Bela na teh. Terus orang ngomong ke Teh Kusmi, ulah wakal balik, sampe mesi belesan ke panggih. Cep orang teh gitu, tapi Teh Kusmi na ngekehan balik weh. Keren tepan na geskolotnya bisa balik sorangan, kira gitu. Nyata si bebat, Kusmi mah dasar keseling ke bebaturan bae, tidak. Kalo miso gelani ngalkun, ngukat kun kesal ku ayin remun ayak. Keren Ren, lu kitu malin jelema modal suku Kusmi mah teu pantas dijieun babaturan ge. Naon nyuren Ren? Eta teh ngaran si Bela geus baru. Ada gudi aya balik. Astagfirullahalazim Ren. Eta rurupaan di kos. Yeuh, ai mane? Dibawa ku koron. Eta buuk jiga sasaguludug. Pias banget, nah eta ya Allah. Yo, Bela Aisyah eling teh. Teh. Katekeun batu rerek urang neneangan kukurilingan. Metak gecek aing ge ieu. Sia teh tong sok ngilu, sia mah sok ngabangakeun, ngariweuhkeun. Geus ngomong nang geus. Geus. Teu ngomong nang bacot mah geus. Geus. Sia mah teu mikir. Mah kos lain jelema engkona. Kos teu gableg babaturan hirupna teh. Ditinggalkeun geura coba. Heeh.
Di teangan orang oke kamari teh Kusmi. Aing ye, Bela geus ngajejedog salila-lila dituang sate geus di deheman geus di sulitan wae heuh. Renen. Pokona ieu ka aing teh sok gedas hirupna. Heuh, mata kecik aing teh suka banget keun hirup teh nya. Ulo Renen, geuning ka beriak hujan itu. Heuh, siang di ieu ye, jabaning sana naon. Yo, Renen. Mangges eun mah tong ngurus-ngurus teh si Bela, tong dirawatan si Bela kan antepan geus. Mene segala dirawatan si Bela. Karunya. Karunya mangges. Yo, Renen, kami ngerusuh. Jor sama mantok rela. Nyarek mantok tadi kok ieu Renen Oman, karek dirawatan. Mangges Renen antepan segala diurus-urus si Bela. Karunya tong dirawatan ka balik ka ieu teh kamari. Oh,